orang di Bogor yang menarik ini barokat min jawab. Jamaah hadirin rahimahullah, kemarin sampai abdi mana main pangadi ka ibunya. Ya ngawi ngejalan bawaran siang minggu. Sebenarnya untuk japunten zahir maupun batin. Zahir teh atasna aya urang mah lahir san batin. Asli nama zahir. Zahir teh nampak, aya batin teh nampak. Jadi sadayana kalepatan kaawaan anu nampak maupun nampak anu japunten sadayana ibunya. Sawarna pilih yang bidaya ibu mah tidak ada surga insyaallah. Kecuali sametan. Teh ada sametan. Lain insyaallah. Paling ka umi sok ada insyaallah bebas teh sametan. Jamaah din rahimahullah. Atas sareng islahkeun urang kumaha orang dunia. Mungkin mari teh geuningan aya di antara informasi sekitar boboran kamari teh aya anu mengherankan sekaligus ruas ka urang. Naon antawisna emut ibu barangkali saatosna manehna ningali TV atau nabi saparantos liburan di Palabuhan Ratu kita pasangan suami istri teh pacekcokan yurder gitu masih pasangan muda terasa ku istri nanti diposting di FB kejadian nanti karame viral terang tuh tiga do FB abdi bumuna dayanya tuh nara nonton TV aya beritanya aya orang Sukabumi orang kota Sukabumi mau pindah ke Cianjur eta orang paling menikah tahun 2016 mau nikah nanti teh dicatat alias nikah naon sebenarnya teh dicatat ke kawan disebut nikah naon siri teh atasnya sembunyi sirun teh caang nya anjeunna teh sok cekcok da mah pasangan usia muda masih lagi sok cekcok dugikan ada perjanjian teh kieu kira-kira berdasarkan pemeriksaan polisi ceuk eta istrina ka Pak dipercaya moal selingkuh sajabina moal nyerikeun asa kudu sumpah make Al-Qur'an itu cukup ngeun eta pelepas sumpah teh kudu masa ditincang Al-Qur'an masih tacan emot itu terangan itu kajanten orang kamari dinten kaping 6 Mei betulnya kaping sora berarti semesasas sami nya usum rame kamari we hiburan boboran eta teh putrana ibu Ramana mah guru Ramana mah kepala sekolah anu nincak Al-Qur'an mung berdasarkan penelitian pemeriksaan polisi dan ditangkap polisi nama di penjara kajantenan nincak Al-Qur'an di video selama 14 detik itu tuh tahun 2020 berarti itu 2 tahun mung diedarkeun eta video ku istrina kana FB Facebook FB itu pas kaping 5 Mei ramai apa keluarga menyangkut masalah wibawa agama ramai viral ramai dan viral ketika dihapus postingan nanti
status nanti dihapus ayah nama di samping dihapus dicanak HP nanti itu di penjara jaminan tadi jadi antawisan kajantenan tepira tapi mata bahaya dia ayah hubungannya mari dikaji kurang ini tidak sesuai jurusan Abdi tentang radikalisme sareng aliran sempalan budaya. Jadi aya kaitanna sebenarnya. Eta kajantenan tahun engah keneh Mei kaping 5 2020. Kinten-kinten Sawal kaping genep. Nya dapat genep Sawal. Kan kaping 4 5 pan langkung teu payung. Sasi Mei. Kaping 4 Sawal. Berarti hiburan kepala buahnya non namanya teh curang-curang atas ngobrol teh non gimana apa sada acan saung papajar sebenarnya saatos non teh acan aya namanya teh acan ke pilarian pokoknya buat terang ada orang gitu nya terang satahun kapengker didinya maksudnya tahun 2020 iya abdi ngejelaskan kasus terjadi maksudnya kenyataan bikin batuk dulu pertama tahun 2022 apa nih ngagen bulan ini setahun kapengker 2002 hiji di mana tahun 2002 hiji mah menurut catatan di Karawang tapi terang antara nonton TV bukan sama tapi dina internet mah beja ibu-ibu eta teh sok icaga urang meser pada tahun 2000 kita kamu eta tos Covid meser belanja melalui online belanja online durder sareng anu icalna di antara dampak atau namanya akibat jualan online teh ibu-ibu abdi ke kantos korban 2 kali meser da baheula masuk melayani perbaikan komputer di kayak lagi mas sareng jadi 2 kali beli owner deal ya mah kenyataan maksudnya ibu-ibu kedah diperatoskeun diri bade transaksi online abdi kantos meser owner deal komputer 2 kali gagal murah gitu pas kodena hari bingung nggak dibalikin di kumaha tuh nama diantep ya masing-masing kira-kira 200.000-an harganya jadi korban 400.000 yang ku jual beli online sabab ente katingali langsung barangna dan itu pesen berdasarkan kode tadi antara akibat iya oke tahun 2002 hiji orang Karawang ibu-ibu order kusabab masalah teu cocok barang nu dibeli melalui online makanya hukum jual beli online teh masih kene diperdebatkan jadi saya nama entong lah jual beli online teh bisi mata berakibat rugi sabisa-bisa mentawi ari teu aya teh mah asal jaminan bisa dikembalikan teger gitu nya jual beli online nya kitu nya mungkin dibahas khusus na fikih tah ieu mah nyarioskeun yen aya ibu-ibu di Karawang tiluan ibu-ibu durder parebut teu panuju kusabab jualan online dugi ka silih sengor parasea kusabab parasea maka anjeunna teh ngadamel perjanjian teh kumaha gae wani bersumpah make Al-Qur'an bahwa kami istilah teu ngabohong bari ditincang Al-Qur'an nanti sok cenah nu dua deui kudu nurutan lamun wani mah itu disami dan tahun 2020 teu kira ku tadi akibat hayang dipercaya ku tatanggi yen manehna teh berbuat salah berjanji dengan Al-Quran dengan cara masang ditincak atau Al-Quran
nya kudu dipugu atau kumanya di kieu kitu nya. Eta tahun 2020 eta tahun 2021 ieu abdi ingin menjelaskan yen kejadian kita hampir tiap tahun aya teu hiji deui aya dijelaskeun mun hiji tahun 2000 dede bade ceramah di dia di payun bade dia di dia bade ceramah di dia upami teu kupikeun nya siap ya tahun 2020 kejadian deui sasi Mei deui Bu kaping 8 da meditasi sami deui berjanji singkat berjanji yen manehna teh dituduh maling atau napi mengambil laptop manehna teh termasa atau ngebohong terang penjelasan pokoknya mah kudu eta kapalingan ketika icaran laptop terus lamun bener mantep sumpah make Al-Qur'an nang dipincang sampai tadi Tasik tahun 2020 gitu. Tahun 2018 aya deui itu Ibu tahun 2018 kajian tenana Desember mung ieu mah kekeliruan naon anu ditincakna Majmu Syarif dianggap Al-Qur'an ada majmu doa-doa sareng petikan kumpulan dari ayat Al-Qur'an tapi teu sadaya Al-Qur'an saksana was itu sami ieu berdampak gitu sanes Al-Qur'an katanya tahun 2018 di Garut tahun 2018 Mei deui Ibu mana itu sasi Mei 2018 ieu mah diduga walaupun kesalahan tadinya aya nu salah anu laras Al-Qur'an di tahun 2002 dan juga 2018 Al-Qur'an asli tahun 2018 Majmu Syarif aya deui di Bengkulu ieu ge sami nencang tapi ieu mah diduga sakit jiwa orang eta di antawisna kasus-kasus warga urang sebagai masyarakat biasa tadi ibu-ibu aya bapak-bapak aya barangkali pemuda di Sukabumi aya malah anu kurang cager aya deui anu rada kurang cager orang Papua antara daerah atau hijian aya di antawis kitu malah aya kesalahan sok sanaos minjak buku tapi upami diisukeun Al-Qur'an eta bakal dirameun rame teh hartosan kumaha eta teh menyangkut wibawa agama maka diasupkeunana atau dikategorikeun teh disebut dengan ekstremisme jadi perbuatan yang ekstrim atau napi intoleransi teu toleran terhadap agama komo anu di ieu mah anu di Sukabumi nu engat tahun 2002 diisukeunana mainan teh Kristen padahal mah sanes muslim duanana oge berdasarkan pemeriksaan polisi tina KTP ieu sadayana teh muslim agamana teh Islam ieu mah tadi mung ari anu terakhir mah aya ancaman sareng tantangan sagala gitu maksud abdi upami berbuat kesalahan menyangkut dihubungkan sareng agama komo dihubungkan sareng semacam penghinaan terhadap agama maka pasti berdampak hukum gitu misalnya gitu berdampak hukum secara fikih secara tasawuf secara nilai keagamaan maupun berdampak secara hukum positif menurut fikih jelas tidak boleh kamoroning kitu tegaduh wudu nyepeng Al-Qur'an tidak boleh atau tidak diperbolehkan
dicempal jadi orang istilahnya. Itu maksudnya mah pokoknya mah baiknya Al-Quran itu punya suci. La yamassuhu illal mutahharun. Henteu nyepang katakan Al-Quran kecuali yang suci. Anu kaduana secara tasawuf atau napi nilai agama teu pantes. Jadi upami seseorang umat komo menghinakan terhadap sumber penting, sumber utama Al-Quran, sumber utama dari agama tersebut. Sama mungkin ada kaitan nasar anu agama sanes mungkin ada masalahnya. Ngecek orang cek hukum fikih, cek tasawuf teu pantes. Malah ayeuna mah aya di Indonesia mah kena aturan tambahan. Seperti kasus anu terakhir sadaya nawi itu ditangkap ku polisi. Sadaya nawi aya nu di penjara anu terakhir 2022 di penjara. Kemungkinan di penjara 5 tahun. Kemungkinan. Karena itu menyangkut masalah penistaan terhadap agama. Dianggapna gitu aya. Seueur undang-undang anu di labrakna seueur. Pertama undang-undang ITE, Informasi dan Teknologi, ITE nya Informasi Teknologi dan Transaksi Elektronik, Informasi dan Transaksi Elektronik. Jadi ibu-ibu upami ya kalau orang penting oke, sebagai jamaah kedah paham, kedah terang, sampai itu terang berarti tidak tahu atau lebih jahil atau lebih bodoh atau lebih tahu, kedah terang. Tadi salah satu akibatnya adalah melanggar undang-undang ITE. Undang-undang ITE itu salah satunya mengatur tentang transaksi elektronik tadi. Kumaha cara transaksi elektronik teh? Terus kadona informasi dan transaksi elektronik. Tentang informasi itu tekenging contoh dina internet tekenging ngagogoreng batur atanapi orang ngaberitakeun nu tadi pan penghinaan video penghinaan atanapi orang nuju di sawah teu nganggo acuk teu nganggo lancingan di video kurang teh kirim kena eta urang eta teh kayaknya itu lebetna karena pornografi atau nabi batur kurang di video dikirim teh kayaknya sama dan cek agama kan tidak boleh gitu teh karena eta mah ditambahan hukum positif misalnya aturan negara eta mah pan lamun misalkan batur atau nabi batur kegiatan batur anu kira-kira lamun dipoto ku urang atau nabi di beja-beja jadi ngirim karena internet sami sareng beja-beja gitu kan itu ruang umum jadi internet ruang publik disebutnya jadi semua orang bisa lihat saha wae nu gaduh kana eta kecuali nu teu gaduh HP jeung na internet kecuali eta gaduh anu gaduh HP kecuali nu teu gaduh paket. Jadi mas tapi dianggap semua ningali. Jadi upami abdi seperti moto ibu-ibu hek dikirim ke internet. Upami ibu-ibu tidak suka dengan foto nu abdi dipoto, nah abdi teh kena undang-undang. Jadi bisa diadukeun gitu, bisa dilaporkeun. Itu contohnya. Atanapi cek bahasa sederhana pan saya teh sama jeung kieu eta teh. Lamun urang mah sami ngabejakeun rencangan urang ka batur ngobrolan, we ngobrol kieu. Apa tajasus eta teh kenging oge ngobrolkeun geuning kamari di antarana anu matak naon ngaruksakan pahala puasa teh ngomongkeun batur kan. Ieu urang ngomongkeun edisi misalkan dia si ibu A nya make baju konek teu pantes. Nah, itu contoh itu ngabejakeun batur ka batur gitu.
Sami karena FB gitu ngabejakeun batur tapi ku bahasa foto, video, tulisan atanapi suara. Lamun jami anu dibeja-bejana teu suka, eta teh mah permata. Jadi artinya melanggar gitu. Gitu Bu, eta teh kedah terang bro. Jeung deui teh jadi sami da. Pedah eta mah dina internet eta mah langsung sami media unggul berbeda. Ada apa yang samanya? Sama-sama kejelekan dibeja-beja. Kejelekan mah ditinggali geus bagus mah jangan. Kok mau dibeja-beja? Beja-beja ka batu. Aya memang jalmi anu dibeja-beja kejelekanna tapi resep we aya gitu zaman ayeuna mah. Tapi pada umumnya cek hukum, cek umum lamun kagorengan dibejakeun pasti jalmi nu ngalakunan teh teraosnya. Pasti itu. Umumna. Jadi lamun aya jelema anu dibejakeun kagorengan tapi merasa henteu dirugikeun atanapi resep tah eta teh jelmana teu normal. Da normal mah kuduna bungeun alimun gitu eta. Eta jamaah hadirin rahimakumullah anu peryogi terang urang. Ari ceuk kaitanana penyuluhan agama hubunganna sareng moderasi beragama kumaha kieu Ibu. Jadi ari kaitanana tadi menginjak Al-Qur'an contoh. Ayeuna mah urang mah berdasarkan kasusnya itu tadi. Upami anu kasus nu sanes anu di luar agama Islam jelas-jelas. Maksudna kieu. Upami non muslim menincak Al-Qur'an hek di berita-berita ngagogoreng jelas eta mah namina ngahina nya. Sabab lain orang Islam. Berarti eta mah ngajakan pasea Islam. Eta mah pasti we ditewak berat kena undang-undang. Pastina naon kahiji motif atanapi tujuan. Tujuanna pasti eta teh menghinakan nanti ngagoreng. Komo ngahinakeun agama batur. Itu kena undang-undang. Tadi undang-undang tentang penistaan agama. Ayeuna mah anu kasus nu tadi mah lain orang muslim, orang Islam. Seperti kasus di Sukabumi, di Karawang, Garut, Tasik, sadayana teh berdasarkan pemeriksaan polisi agamana Islam. Aya anu kesalahan tadi buku kenincak Majmu Syarif atau nabi buku lain diisukeun nincak Al-Qur'an. Eta kesalahan gitu. Aya anu diragukan teh naonna, diragukan kejadianna. Contoh anu tadi sakit jiwa udah nogelo namina bisa dihukuman jadi sadar. Eta diragukan. Anu jelas-jelas mana? Anu tadi anu kasus di Tasik, kasus Karawang, kasus Sukabumi. Naon jelasna kahiji kasusnya jelas Al-Qur'an nincakna. Kadua anu nincakna jelas orang dewasa yang sadar deh. Malah di nu terakhir pun menyebut saya dengan sadar gitu. Anu katilu ada berdasarkan pemeriksaan polisi yang jamiah teh balik artinya kuduna kena taklif, kena aturan sebagai orang yang kena hukum. Seberang kali itu tajan balik tajan kena taklif hukum. Itu sadoi ka kasih pada mana ayat kaidah atau nabi penjelasan tentang balik itu balik karena hubungan sampai kewajiban tetapi kena hukum. Anu tadi kasus anu tadi mah kena hukum sadayana berarti berdampak atau nabi punya akibat hukum. Anu tadi teh jamin melaksanakan tadi teh berapa hukumna naon secara fikih eta termasuk goreng disesuai haram hukumna menurut tasawuf itu perbuatan dosa
kudu ditobatan. Cek negara termasuk pelanggaran maka kudu ditindaklanjut ke penegak hukum, ke polisi, makanya ditewak, diperiksa, dihukum, di penjara gitu. Berdasarkan kaidah kerukunan hidup beragama menyebabkan meresahkan atau membuat keresahan. Sok sanajan orang Islam. Dede mau pidato di payun. Oh di sini pidato. Atas damainya nanti salamannya bisa. Jadi sekali deui ai kaitanana sareng hubungan beragama baik sebab ari hubungan beragama teh aya 3. Kaitan hubungan dalam beragama teh aya 3. Kahiji hubungan antara seagama orang sesama muslim. Hubungan antara umat beragama contoh orang muslim sareng non-muslim, sareng Kristen, sareng Hindu, Buddha, Konghucu sajami. Aya deui hubungan antara umat beragama sareng pemerintah, aya 3. Jadi kaitan hubungan keagamaan teh aya 3. Tah ari nu ieu mah berarti kasus anu urang dijelaskeun tadi anu 3 di luar anu kesalahan sareng anu sakit jiwa berarti hubungan sesama umat beragama. Naon sababna kan bae nanti Islam orang Islam. Kacek aya kacek. Kesalahannya adalah kacekna adalah kesalahannya adalah dia melanggar fikih sareng tasawuf. Tadi itu deui termasuk melanggar undang-undang. Melanggar undang-undang tadi ITE, undang-undang penistaan agama. Nah, eta tambahan kacek ya akibatnya itu seperti itu. Contoh orang upami ibu-ibu upami nu damargi abdi ge teu kenging abdi kenging video di Sukabumi. Teu kenging ngabagikeun eta teh bu asli nama. Jadi ngabagikeun sesuatu kejelekan itu tidak baik. Tidak boleh. Cek aturan ITE, informasi dan transaksi elektronik. Cek undang-undang ITE teh upami urang ibu-ibu upami anu gaduh tapi dianggap setengahna lah punya Android. Ibu-ibu jamaah di dia setengahna gaduhnya Android. Terus setengahna saparapat atuh gaduh Android. Upami ibu-ibu nampi pesan gambar foto tapi sesuatu yang jelek. Contohnya foto buligir, batur teuing saha, teuing artis, teuing saha. Teu beunang di-share eta teh aslina bu, sebab itu sesuatu kejelekan. Jadi simpennya antep. Upami ibu wasa teh berarti memungkinkan bejaan kan ngirim ka ibu. Jangan men-share yang begitu pelanggaran. Itu biasa. Mau barangkali kami bateman antep. Itu teh kenging. Sebab itu sama tadi cara tadi. Ngajaga ngogoreng batur. Kumaha pami nu sae? Kenging tadi kenging eta. Aya nu sae mah kenging di-share. Contoh aya informasi nu ceramah fadilah saum Ramadan itu kenging. Tapi aya tapina deui. Ari anu awal mah jelas teu kenging di-share baik benar aslinya. Contohna kieu aya benar. Heuh ngagogoreng sama. Urang teh ngomongkeun batur saaslina tapi teu enakeun ngeundeung teh eta teh ngagogoreng sanajan cuk urang teh udah aslina kitu. Eta teh sami teu kenging. Sok sanajan saaslina tapi mata teu karaoseun mah teu enakeun jangan. Ngan samemeh kitu teh pan urang teh kuduna diteliti heula, ditingali bener teu ieu teh. Tah upami anu kira-kira bahasana sae tentang sesuatu yang baik, oke, sae nama ditinggalian heula, leres teu eta teh. Jadi ulah asa sebenarnya. Upami
upami informasi tentang kebaikan. Eta Bapak Ibu sadayana anu hubunganna sareng keagamaan urang atanapi tadi hubungan beragama. Salajengna hadirin rahimakumullah, urang mencerna tinu tadi berdasarkan analisa jeung keterangan dikumpulkan keterangan tempat polisi yang sejabina da urang mencerna ningali ulah abdi ningali video anu kasus di Sukabumi oke tapi kekeliruan jadi teu dihajar aslina maksud teu dihajar teu maksud kitu sabenerna mah naon sababna ku sabab teu apa jadi masalahnya adalah masalah pengetahuan teu apa geuning diteran-teran mah eta teh jalma teh itu teh yen kitu teh goreng teu apa makanya Pak Sukabumi sudah membuat permohonan maaf. Cenah abdi istilahna kurang iman we teu apa eta kitu. Anu kadua kajantenan di Karawang. Sami eta tilu ibu-ibu teh ternyata teu apaleun yen nincang Al-Qur'an teh hukumna anu, dampakna anu. Berarti masalahna teu apal deui wae. Alias bodoh. Keterangan can apaleun aya deui ngan anu di satos ka Tasik mah sareng eta mah teu apa oke sebenarnya mah ngan dipaksa faktor dipaksa lamun dipaksa lamun ibu-ibu aya nu maksa kitu dengan cara yang baik misalkan membuktikan tadi bahwa tidak benar bersumpah dengan cara baik ya jangan cara yang tidak baik. Berarti kusabab teu apa berarti masalahnya adalah masalah pengetahuan atanapi informasi atanapi ilmu ari carana supaya orang apa teh berarti kudu tolabul ilmi membaca mendengarkan tausiah baik di masjid di HP melalui YouTube aya namanya tingali alamat eta carana al ilmu nurun wal jahlu dolun ilmu itu cahaya sedangkan kebodohan itu sasar atau nabi kegelapan ilmu cahaya maka dina talim cara mendapatkan ilmu pun harus dengan cara baik dan cahaya mah sesuatu yang tidak terlihat bakal memasuki sesuatu yang suci. Jadi orang teh kudu suci. Saya nama ibu ke talim ka teh gaduh abdas. Hilangkan segala kaamak, kaawon yang sajabar. Hilangkan yang masuk ke masjid. Dia akan mendapatkan cahaya ilmu. Itu. Jadi eta mah paribasa Arab al-ilmu nurun wal jahlu dolun. Jadi ilmu mah adalah cahaya sedangkan kebodohan itu kegelapan atau nabi sasar. Mana buktina yang kebodohan sasar tadi? Anu orang suka begitu ya. Tetangga orang teh. Teu apal mana deui itu di orang Karawang. Buktosna. Sasar teh naon? Ngalakukeun hiji perkara teu puguh terombang-ambing ka mana karep teu puguh tujuan. Nah eta contoh tujuanna naon kigituan hanya sekedar perjanjian dengan istri untuk berbuat setia boleh janji tapi cara yang harus benar gitunya eta. Teras informasi anu berdasarkan hasil penelitian ibu sakedik deui namiha. Lameting. Kene 5 menit. Informasi berdasarkan hasil penelitian ini ana yang kaitanana sareng intoleransi. Sareng kaitanana sareng remaja sebab anu kasus terakhir remaja termasuk usia lagi di bawah 30 tahun. Berdasarkan hasil penelitian UIN Jakarta, PPM Jakarta, yen aya kecenderungan generasi muda
di orang di Indonesia melakukan kegiatan atau nabi ada cenderung intoleransi dalam intoleransi itu toleran itu pengertian toleran teh artinya mah sebetulnya ibu cek bahasa Latin dan bahasa Inggris membiarkan orang lain berbuat sesuatu berdasarkan haknya hak yang nyata tapi lamun sanes hak mah kebatilan boleh kita memperbaikinya atau tapi jangan membiarkan kebatilan ari hak dia mah antep we tekeng dibiarkan itu namanya tolerannya gitu catatan jadi jangan ia berbentuk hak bukan batil yang dilakukan kujang itu kurang teh kena edak hayangna kitu kena eta teh hakna lamun batil mah kudu dicegah man ra'a minkum munkaran wal yughayyir bi yadihi eta kaidah eta ada kecenderungan yang di generasi muda anu kudu diwaspadai kurang selaku ibu-ibu sadaya pada orang kali cucu buyut aya kecenderungan di generasi muda teh aya intoleran artosna intoleran teh sok berbuat sesuatu pi amakeun batur mengatanapi menyinggung batur itu namanya tidak toleran tadi contoh kasar nama menginjak Al-Quran aya kecenderungan itu kurang kena menjaga melalui keluarga masing-masing dengan keluarga masing-masing mewaspadai barangkali orang sadayana pilih ayat tindakan-tindakan yang menyebabkan menyinggung orang lain mungkin tina hal kecil sederhana contohnya menyinggung orang lain naon menghina itu jelas menghina walaupun terang menghina besok ayat nabi jangan kita contoh atau nabi hari berbuat pidana mah kudu ibu mengambil harta orang itu jelas anu teu sapirawan ngobrol ke heureuy gitu nah, itu jangan sampai dibiasakan yang kira-kira menyinggung orang lain itu yang mengatakan Allah mudah-mudahan di ulas kurang sedayana terutama kaitan saran tindakan-tindakan intoleran anu berdampak jadi terang sehingga biasa menghindari amin ya Allah sedayana ditangtai Allah subhanahu wa ta'ala di parkeun hiji untuk tina marahim murang kali orang sadaya menuju sekolah di pesantren mudah-mudahan dibetahkeun kalau masalah teh sing hasil pesantren oke sekolahna bulan nikah pi cacapekeun pi omongan berarti sing raoseun jadi menjadi qurrata a'yun jadi rawas ditinggalin menyenangkan hati di kuping rawas doakan kepada saya amin ya Allah.